Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penak deui sareng Bu Risna dina mata pelajaran Basa Sunda. Kumaha kabarna dinten ayeuna? Sehat? Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kaayaan sehatnya. Sareng kedah semangatnya belajar Basa Sundana. Sekarang kita akan miwanoh kecapananya atau mengenal kata tanya. Kalimah pananya nyaeta kalimah anu isina nanyakeun hiji hal. Cirina ditungtungan ku tanda tanya sareng ngagunakeun kecapananya. Kecapananya atawa kata tanya sami kawas di bahasa Indonesia. Aya kecapananya di mana? Saha? Iraha? Naon? Kamana? Naha? Kumaha sareng sabaraha. Tapi anu bakal dibahas dina dinten ayeuna aya dua kecapananya, nyaeta kecapananya saha sareng kecapananya naon. Kecapananya saha digunakeun kangge naroskeun nami atawa jalmi. Contoh kalimahna nyaeta saha anu ulin ka kebon binatang. Anu kadua nyaeta kecapananya naon. Nyaeta kecap anu digunakeun kangge naroskeun benda atanapi sesuatu. Contoh kalimahna naon anu ditempok urina jeung Adam. Contoh sejena aya dina buku paket bahasa Sunda halaman 71. Untuk tugas ada di halaman 72. Kalian bisa memilih kata tanya naon atau saha, pilih mana yang cocok dengan kalimat yang ada di buku. Kerjakan dengan teliti ya, mudah-mudahan anak-anak semua bisa paham dan semangat untuk mengerjakan. Jangan lupa tugasnya kerjakan dan kirimkan ke GCS. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.